satu ikro teh sebulan. Ikro hiji bulan kahiji, ikro dua bulan kedua gitu teteh ya. Jadi ikro genep teh genep sasi, bulan ketujuh sudah masuk Quran. Idealnya gitu. Nah, kemudian guruna pinter ngajar, murang kalihna oge pinter, dai murang kali mah paling pinter sadena. Ya. Teu aya nu bodoh jalmi mah teu aya, aya nu kedul. Paling pinter jalmi. Nah, bulan ke-6 selesai ikro, bulan ke-7 ngawitan yang murang kali teh gitu. Karena Quran awalnya terbata-bata, tapi lama kelamaan melancar. Dan teh mau ujug-ujug lancar gitunya. Eta mah ditakdirkeun guru ikro teh ngantun mau. Tapi ternyata si anak ini rajin baca Quran. Misalkan itu asa dinten 10 ayat. Pan baca Quran mah sahuruf 10 pahala. Walaupun kita tidak mengerti artinya. Saur Nabi dina hadis Tirmidzi, man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalihha. Sing saha nu maca sahuruf dina Quran, dia dapat 1 hasanah dan 1 hasanah dilipat gandakan menjadi 10 kali lipat. Sahuruf 10 pahala. Saur Nabi wala aqulu alif lam mim harfun. Kuring mah teu nyebutkeun alif lam mim sahuruf, tapi alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Jantan maca alif lam mim teh 3 huruf kali 10. Sok naon hartos alif lam mim? Setengah urang. Nah, Nabi nalika nerangkeun kautamian maca Quran nu dijantankeun contoh alif lam mim. Nu urang teu apal hartosna. Ieu isyarat ngaos Quran mah sok sanaos teu apal tarjamahna tetep sahuruf 10 pahala. Apalagi kalau kita mengerti tarjamahna, tingkatkeun ngantos tafsir. Enten teu aya istilah siga monyet nganggo gulung kalapa gitu nya. Ngaos Quran mah aya. Margi dina nya aya dongeng lah. Aya sepuh rajin ngaos Quran. Nya biasa, teu istimewa sepuh rajin ngaos Quran mah. Terus rumaos ditereheun. Rajin baca Quran. Anak muda rajin baca Quran itu ya. Jadi aki-aki teh maca Quran. Torojo oleh injuna ki aki ngerti teu naon nu dibaca ku aki. Teu jang. Percuma ki maca Quran ya teu ngarti. Biasa yang urang kali mah sok salah mungkin tertibatan kolot gitu. Oke. Nya si aki teh nyekin we lah berenang. Umurna sakit timang hijeu. Keesokan harinya si kakek ini menyuruh kepada cucunya untuk mengambil air di sungai. Yang nah itu panggalakeun cai. Mang ngaki sok meh da budak teh incu. Di mana tuh di walungan. Mangga sana mana wadahna tuh sana tuh di juru. Si aki nuduhkeun kana karanyang. Notos lah geduk dakian hideung. Nah ngalacai kana karanyang. Teu moal pinung-pinung. Teu kana emer ki henteu eta we ngalacai makan dinya kana karanyang. Bari teu ngarti ge si budak teh nya kawangeun siuk teh. Kakak nomor 5 lengkah ge tos teh aya. Tapi eta unggal dinten eta si budak teh kawalungan siuk. Kuy nya ngan teu ukur nya celaka we. Tos sasasi nya ki cenah naon geuning teu aya hasilna ngalacai kana karanyang mah. Cing sanajan eta sidik-sidik eta bedana karanyang sabulan geus kaliwat jeung ayeuna. Senaki jadi bersih ayeuna mah. Unggal poe da di situ. Tah kitu hate urang. Lamun unggal poe diceboran ku Quran sok sanajan teu ngarti kana eusina siga karanyang nu kotor ya. Tah kitu gambaranna teh. Manawi guru pribados kapanggih di kosan nu sadabdullah nya amalan teh kitu jang keun wae sapoe saayat oge ngan ulah poe kana maca Quran. Itu. Nah, ditakdirkanlah anak itu membaca 10 huruf. Berarti pahalanya kan kali 10, 100. Si anak itu dapat pahala. Tapi bukan hanya itu dapat pahala. Guru ikro nu parantos maot, dia bakal kenging pahala. Jumlahnya sami 100, tidak mengurangi pahala yang didapat oleh si anak. Bahkan sanes hadiah pahala, iya mah. Sanes transfer pahala. Pertanyaannya,
si anak dapat pahala kahartos da manehna kan beramal maca aya ta guru ikro pantos mau pengen pahala dari mana? Dari amal dia. Ketika dia masih hidup, dia mengajarkan ilmu yang bermanfaat, kemudian ilmu yang diajarkan di amal. Nah, itu disebut ilmin yuntafa'u. Tapi engke upami ilmu kadorakaan nu diajarkeun nu bakal ngocor oge dosa. Ilmu abdi mah pan gaple mah sok marna banyak umur opatan teh. Opatan pan. Nah, yang berhadapan tuh partner berarti. Nah, di umur abdi mah di daya teknologi mengger eta mah anak jeung bapa marna gaple. Pokoknya lamun eta tos marna sudah tidak akan ada yang bisa mengalahkan. Jadi si anak teh dididik kumaha carana gaple. Ku bapana teh gitu. Cara nebak kartu lawan kumaha. Ya, standar awal we kabebeng teh nu kumaha cara mainan kartu batur kumaha, cara ngitung eta kartu manehna sabaraha. Sampai begitu. Tahu kan judi. Ditakdirkan si orang tua itu meninggal dunia profesi judi. Nah, diteraskeun ku putra. Ngocor kan dorakananya. Ngocor dorakan. Mata aya nyebutkeun kieu, jalmi nu pangageng-ageng na pahala mah guru. Nu pangageungna dosa oge guru. Gumantung kana naon anu diajarkeun. Jadi setiap kali si anak itu judi gaple, kan doraka manehna. Bapana ge nu tos maot doraka. Doraka di mana pan dina Islam teh aya hadiah dosa. Panu gaple anakna, nah nu doraka bapakna, nah. Terus aya kelemeng-kelemeng hadis Bukhari tadi, si mayit akan disiksa oleh Allah karena diratapi oleh keluarganya. Bertentangan tidak dengan Quran? Betul kan? Manawi Imam Al-Bukhari mah ngajelaskeun kieu, ngajelaskeun. Si mayit akan disiksa karena diratapi oleh keluarganya kalau meratap itu termasuk pengajaran si mayit ketika dia hidup. Mun pan abdi di Maleer, payunan bumi pun biang teh pendeta. Mau ta pendeta teh, margana teh si Tongpul. Aya 3 istri nganggo acuk hideung-hideung nangis. Ditinggal teh dasar sanes wargina gitu nya. Terus istrinya teh aya cisocaan nangisna oge. Ternyata memang itu sudah jadi kebiasaan meratap teh gitu. Sugane malaikat teh katipu gitu. Ieu mah jelema soleh da dicengcerikan. Padahal mah eta mah ceurikna oge eta mah buburuh. Ceurik buburuh. Eta disebut meratap itu. Nah, contohnya upami nu di Syiah gitunya ajaran Syiah gitu nya sesat eta. Misalkeun. Nah, ramana teh nyanak putrana. Pas aya nu maot teh jol, curik bapana teh. Cek budakna teh, oh geuningan kudu kitu nya mun aya nu maot teh. Kulantaran ningali bapana kitu. Teras maot bapana teh, urang teh curik. Anjrag-anjragan, wah sagala rupa gitu nya, baju disoekeun, awak ditenggelan ku sorangan. Nah, maka berlaku sabda Nabi, si mayit akan diadab karena diratapi oleh keluarganya. Jadi Imam Al-Bukhari memberikan penjelasan, si mayit akan disiksa karena diratapi oleh keluarganya. Kalau meratap itu termasuk pengajaran si mayit ketika dia hidup. Tapi kalau meratap itu bukan pengajaran si mayit, bukan kebiasaan si mayit, nah maka tetap berlaku ayat la taziru waziratu wizra ukhra. Seseorang yang berdosa tidak akan bisa memikul dosa orang lain. Jadi teu aya hadiah pahala, teu aya hadiah dosa. Hadis Bukhari tadi sahih. Yang bertentangan itu bukan sabda Nabi dengan Quran, tapi pemahaman orang dengan Quran. Nah, malik itu dapat masalah muqaddimahnya prolog itulah bahasa legek nama kempelan keluarga, istilahnya sasireun sabeunyereun ngabahas bab agama. Patulah patali urang salaku ibu ramah da abdi tos kolot gitu incu bade tilu abdi teh nya. Abdi teh tos aki-aki, ayeuna teh kulem teh oge sareng nini-nini abdi. Ya.
tos kena ngarumoskeun anjeun we ayeuna narimakeun maneh ayeuna mah sareng nini bombot we. Nah, artinya urang teh kedah laras-laras dina ngadidik para putra urang. Da mun di etang mah upami urang hoyong ka surga mung saukur nganolkeun hasil amalnya lira eta teh moal cumpon. Makanya nanti tujuan dari pernikahan itu diharapkan punya keturunan yang soleh dan soleha. Jadi dari anak yang soleh ini akan memberikan pahala kepada kita. Tapi bukan dalam artian pahala si anak dikurangi. Nah, tapi tetap ketika anak kita soleh, sholat, saum, zakat, haji, infak, sodako, urang salaku ibu rama bakal kenging pahala. Sanes hatusna pahala putra putri urang dikirangan atau nabi seep dialihkeun ka urang. Pala putra pala putri kenging pahala tina amal maranehanana, urang kenging pahala tina jasa urang anu parantos ngadidik nyolehkeun, ngadewasakeun. Nah, tapi tangtos dina ngadidik pala putra urang, para putu urang teh kedah didikan anu leres. Margi engke upami nu diajarkeun sunnah nabi nya, anu bakal ngocor pahala. Tapi upami nu diajarkeun nyogok misalkan ngarah gampil diterima gawe mah nyogok geus gitu. Nah, itu doraka. Nya di Ciroyom wae gitunya aya tukang icalan asin. Putrana teh semester 7 bade ngajengkeun judul skripsi. Ai ku dosenna teh dipingpong, nanti di kampus, udah ke kampus, nanti ke rumah, udah ke rumah, nanti ke kampus. Sesat. Pak, susah wae dosenna enak. Terus di bumi ke kampus, di kampus ke bumi. Tadi tong omong. Ngungku sejamar roti 2 kilo. Ayo bikeun ka dosen. Langsung ditanda tangan ACC. Sejamar roti 2 kilo. Sama roti teh tulang kawis batang hayang. Tetapi secara tidak langsung si orang tua telah mendidik anaknya untuk melakukan gratifikasi atau ruswa. Nanti ditakdirkan si bapana teh maot terus jadi tertanam. Nah, namun hayang gampil urusan mah kudu boga leuleueur. Nah, setiap kali dia melakukan penyuapan, nah, inung bapana mah bakal kabagian. Nah, lantaran manehna ieu si anak biasa nyogok teh tidak lepas dari ajaran orang tua walaupun tidak secara langsung. Nah, manawi kade ya hanya abdi ka murang kali teu meunang niron. Jangan terlalu idealis menuntut pokoknya maneh kudu juaranya. Entong gitu. Sok usaha ikhtiar semaksimal mungkin sesuai dengan kemampuan sendiri, tidak boleh pengen nyontek pengen. Kenapa penting salapan oge, yang penting hasil sendiri. Ya. Nah, karena dina kanyataan nya abdi lah rencangannya aya rencangan anu pinter menuju sakolana, tapi setelah kaluarna teu tiasa ngigelan masyarakat. Tapi aya jalmi anu menuju sakolana Bantangul bukan di DO. Aya jalmi sakola di STMPU ngan kuat 1 tahun di DO dikeluarkeun da gelut wae mabok wae. Ayeuna materialna genep. Istrina 4. Sukses. Bener Pak. Da ka abdi nyerostan mun meunang malah nama D2 sesuai jumlah material. Padahal menuju sakola teh baung. Aya deui yang SMPU. Ieu mah rencangan pribados di Panjagalan kakak kelas tukang mabok. Disebut tukang ngaboat, disebut tukang boat si eta mah. Ayeuna jadi pengusaha sukses label mesin Matra label. Nah, pengusaha sukses. Mesinna puluhan, karyawanna puluhan, mesinna sanes Cina, Prancis. Padahal menuju di pesantren mah tukang mabok. Kartosna urang salaku ibu rama nya mun di sakola salaku guru ya boleh memiliki idealisme tapi jangan terlalu idealis. Saurusan aceng mah nya lamun aya murang kali sakola ku kersana calik di kelas oge tos 7 beunteung. Pami murang kali urang gitu nya genep 1,5 ku kersana sakola. Eta teh sunat nilainya. Nah gitu jangan urang teh hoyong ka surga upami nganolkeun amalnya ira mah moal cumpung.
mangga we ayeuna tolabul ilmi ngagunakeun waktu sesa mengutan ayo dulunya sesa balanya Ada kamu kasih lah. Itu nanti gimana dulu? Aceh kamu kayak. Sok. Aceh bukain dulu. tah gitu we gambaran mah bapak sinaran ibu Tuh, nanti. Sini. Nya sekarang. Keka payun mah insyaallah nanggung spesifik urang sasiereun sabeunyereun istilah tukang tani mah ngayuman bagi tetep we ibadah urang teh nya seueur anu lereskeunana pribados mah kapungkur upami ngaos taun teh upami ngaos Quran we di luar salat padahal dina salat ge aya ngaos taun namanya apal teh kadieuna geus sabada kaluar ti pesantren puluhan tahun ti alit salat teu hafal gitu. Da urang mah umumna ibadah teh mung saukur kulantaran cenah ningali ibu anak. Tangkos kapayuna urang dina ngamalkeun hiji amalan ibadah teh entong cenah tapi kedah apal dalilna minimal kantos maca kantos nguping yen kurang diamalkeun teh aya dasar hukumna. Nah gitu sementawis Kang Budi ya. Tong capek rieu. Ini pada narosan ke abdi sok. Beli nu betang sekarang. Itu ya patarosan mangga. Sok. Sampai aya nu naon anu kirang paham dina eta mangga dia. Nah, tapi tong naroskeun pangaos beas kan teu. Sampai ade naon atuh Itu enak ya. Sok. Bebas bebas. ibu beli Sebenarnya. asing har. Itu beli Tanya, eta emang sering gitu. kita kena dicatat. Jadi ternyata bertanya itu lebih sulit daripada menjawab. Menyusun pertanyaan itu sulit. Setiap pertanyaan pasti ada jawaban. Dan awal mah gampil so, patarosan naon ku abdi diwaler sadayana. Waleran naon? Tidak tahu ya. Tidak tahu deh. Waleran tapi kan. Oi. So atuh bari ngaleut, bari nyantai. Kita nah bari ngaleut mah sok marusul patarosan. Ring sana aya. Sok. Duduk duduk. Salat dia poe. Oh, cenah. Sami salatnya Nyata kali wae abi sekali Oh nya. Aloh mah nya ka urang teh. Ya. Manawi ngalangkungan Kangjeng Rasul sahur Nabi kieu. Sholliko iman, salatlah sambil berdiri. Fa'in lam tastati faqaidan. Kalau tidak mampu berdiri, sholatlah sambil duduk. Fa'in lam tastati fa'ala jandin. Kalau sambil duduk pun tidak mampu, sambil berbaring. Ngagoler gitu mampu di sholatan. Jadi sholat mah ibadah anu teu kenging dikantunkeun. Ngadeg, tesanggem ngadeg calik, tesanggem calik ngagoler. Jantan tesawios, engke teh aya tesanggem ngadeg teh karena faktor usia anak-anak karena faktor tempat. Sepotos mun urang naik kana kapal udara biasa kan pasti goyang. Mantap mun naik kapal mah kena sabuk pengaman kan. Berarti engke osok aya nu disebut turbulensi. Hampa udara tiba-tiba ngagejelit eta teh pamitu di talian mah biasa. Mas tangka teh sepas urangnya mau naik mobil ngebut gitu aya tanyakan gitu tah. Biasa diandu mas tangka. Nah, sekarang konsentrasi oke tidak mungkin. Atau tapi orang teh hujan ngagebret, ai tenda penek, pan ai ngadeg pak atuh ngajul mas tangka teh karena tenda ya duduk saja. Atau tapi sholat di bus gitunya. Nah, cari, jangan tersawios sesuai dengan kadar kemampuan. Tapi itu pahalana kumaha? Nah,
Oke, Kurangan sedikit. nuhun. Kurangan. Itu bangun mau. Sahur Nabi, orang yang sakit itu pendapatan pahalanya diukur dengan bagaimana kebiasaan dia ketika sehat. Ibu kapungkur mah pan ngadeg wae salatnya. Nya pasti aya salat wajib mah. Da salat wajib mah wajib bari ngadeg. Kenging calik teh upami teu sangem ngadeg. Upami salat sunat mah sok sana sangem ngadeg kenging bari calik oge. Salat sunat mah. Ya misalnya dia nu aranom ieu sanggup bari ngadeg oge. Bari calik we da aya bonus di Allah. Nah, pahalana satengah. Tapi upami urang salat sunat teh ngadeg we teras we ngadeg. Terang aya hadisna kenging bari calik moal meungpeung sehat abdi mah bade ngadeg. Ditakdirkeun dina hiji waktos teu damang, calik we utuh pahalana teu satengah. Eta nu dimaksud jalmi mah nuju teu damang, ukuran pahala teh diukur kumaha kebiasaan anjeunna nalika sehat. Nyepan ibu kapungkur pan ngadeg salat maju jag-jag mah. Nah, tapi ayeuna kan kumargi teu damang, bari calik, pahalana kumaha? Utuh. Tetep henteu dikirangan. Sakitu bab salat bari calik mah. Hiji tadi pancing. Terus pancing. Gibran ada jalan Gibran. Tuh, ya. Jadi Bali. Jadi lari. Kubur beli yang udah ditaroskan. Sorry, jajam sih Gibran. Jajan dewa. Narosan tapi pada naroskan gitu. Kayak narosan. Narosan deui kan ya. Juga lihat HP. Cicing. Kemarin kantor gitu ya. Karena saya biasa Duduk. nyercep gitu. Tapi nyata masih kayak rasa ada rasa yakin tapi asa jahat tapi asa nyercep. Pada tayang muda asa. Atau doang. Dina surat An-Nisa ayat 43. Kata Nabi dina Al-Maidah ayat genep disebutkan teh jika kamu sakit atau safar ya itu boleh tayamum tuh ya. Nah sakit yang bagaimana itu boleh tayamum teh mun nyeri hati kumaha. Ya tentu penyakit tertentu gitu, tidak semua penyakit gitu. Nah tayamum ieu bisul na bujur non kaitana na bujur ini wudu atuh kitunya. Artinya sakit-sakit yang bagaimana. Kapungkur mah almarhum Dr. Ading Suwardi ya, kalau flu beratnya tadi obat mah tapi aya pantanganna mah tong ibak 3 dinten. Abdi tos teu ibak 3 dinten tambahan di 3 poe. Jadi minggu. Jantan sarasna mah da moal maot ku gara-gara mandi, tapi bisa menghambat proses penyembuhan. Gitu eta teh. Pantu malik itu upami urangnya teu damang rada muriang, da bentennya keanginan kacaian teh teraos, angin teh teraos cai teh gitu. Eta mah kenging tayamum. Nya bade wudu mangga nah cai heula. Mung upami urang teh maksakeun wudu ku cai tiis terus ngagibring, da eta teh ciri urang tos kedah tayamum. Jadi Allah manyaaheun mun teu damang sok tayamum. Sok maksakeun maneh gitu. Sanggup. Ya memang teu aya beukan doraka mah, tapi nanti proses penyembuhan jadi terlambat. Eta naon
manfaatna orang peryogi diajar teh gitu. Kadang-kadang ku teu terang Ambil HP mama. aku udah orang teh kuat keneh ku carinya kuat kayak. Dede. Padahal di masa Al-Quran mah jika kamu sakit boleh bertayamum. Sok komo upami tedamang nate yang tidak boleh terkena air seperti luka bakar. Teman tengeng kucai, teman tengeng kena kucai. Kalau ayah sababaraha sepuh anu dioperasi katarak, tengeng kena cai, tengeng wudu eta. Anu katarak mah ibu sholat naon ge tengeng ruku, boro-boro sujud 2 minggon mah. Nah, saum tos katarak mah gitu tos operasi, da ruku teh asa nolol bade coplok. Sakali pengalaman. Kantos nya Nolol asa masa. asa. Mata posisi kedah kieu, nang karak mah teu sawios. Eta teh sapantos pami kampung mah aya nyeri soca ning nya. Burung soca teh. Ruku teh muni asa bade coplok. Saur anu tos dioperasi katarak tah siga kitu cenah tadi. Nah, memang saur dokter tidak boleh mengambil posisi sujud, ruku, entong 2 minggu supaya dudukannya permanen gitu. Oh, berarti kan sholatnya kieu, sholat nanti terus dioperasi katarak mah 2 minggu mah. Calik, entong ruku, entong sujud. Nah itu karena dalam kondisi sakit. Tayamum tetiasa, wudu tetiasa, karena tidak boleh kena air, tidak boleh kena debu. Untuk saya sholat paling oke tayamum natanya mohon biasa wae wudu oke satali berarti ya. Kalau kumur-kumur bisa, cuci tangan cuci kaki bisa, kepala bisa, tapi bagian wajah yang ada mata nama dilangkung paling gitu teknisna gitu. Karena istilahnya ngamalkeun Islam mah gampil upami urang terang ilmu na, tapi sok seueur jalmi anu ngadamel hukumnya lira anu akibatna ngarerepotnya lira. Seperti tayamum dari Quran mah mung saukur kieu bertayamumlah dengan menggunakan tanah yang bersih. Ai kapungkur mah taneuhna kudu digali kedalaman 1 hasta terus dipoe terus disaring. Nah, mana? Tayamum mah ke tanah yang bersih gitu asal yakin. Ayeuna abdi nu naros. Kenging teu tayamum kana jok mobil. Tunjuk nama. Nah, kenging kana jok nama, tapi mun kana debu nu nempel na jok. Kana rosna ge. Kana jok mobil. Ya kenging tayamum kana kaca teu kenging. Tapi mun kana debu nu nempel dina kaca. Tah. Upami dina sapar teh salah teh batas jarak teh. Jantan sapar teh secara bahasa keluar rumah. Keluar ti bumi we ka warung bade bisa keluar sapar. Jadi secara bahasa yang namanya sapar itu keluar rumah. Tetapi nanti dalam istilah syar'i karena pada saat sapar boleh buka puasa ya. Nah, kemudian sholat kalau sapar utamanya di jamaah qashar mesti ada batas minimal. Ya, nah Kang Budi ka Baitur Ridwan kan sapar. Kira aku jamaah qashar di dinya. Ya. Makanya ada batas minimal. Batal dipayun. Batal. Nah, batas minimalnya berapa? Dina hadis Muslimah 3 mil. Nabi kalau keluar sejauh 3 mil beliau jamaah qashar. Hari 1 mil berapa? 1,5 kilo. Jadi 4,5 kilo. Ya, ada juga yang 6 mil, berarti 8 kilo gitu ya. Karena Nabi dari Madinah ketika akan beribadah haji mampir di Bir Ali. Di Bir Ali Nabi sholatnya qashar. Jarak dari Madinah ke Bir Ali 6 mil atau 9 kilo. Nah, tapi aya oge kieu nya. Eta pan cenah di Madinah ka Bir Ali teh ngan 8 kilo. Alat transportasi hari itu mah onta pan 2 jam. Mun ayeuna 2 jam karena mobil ka mana dugina? Pangalengan 2 jam. Atau kalau diukur dengan jarak 1 jam berapa kilometer? Sederhana saja 60 kilometer. Berarti 120 kilo. Nah, makanya ada yang mengatakan minimal 120 kilo. Padahal Quran tidak menetapkan syarat alat transportasi. Bila kamu sapar, alat transportasi mah terjenteng ukuran.
Karena kalau dikonversi nya baheula Nabi 2 jam karena onta atunya 8 kilo, mun kana mobil berarti 2 jam teh 120 kilo. Mun kana pesawat da pesawat mah 800 kilo saja. Berarti 1600 kilo. Namanya sapar teh, namanya kengeng jama kosor. Tuh, kan teu kitu. Jadi alat transportasi mah tidak jadi ukuran. Nah gitu. Dengan pami urang merdeka Palembang terus lah. Nah, pemikir angkat semisal tos langkung di batas etanya apa ngakeun teh anggap semisal 3 kilo deui lah dari kami ka masjid heula atau apa kita masih kene saja mah kosor apa emang berarti mah tos masuk terus masuk jarak minimal tadi gitu tetep jadi berangkat pulang jarak etanya ya berangkat pulang itu ada jarak minimal. Tapi jarak minimalnya jarak radius bukan jarak akumulasi. Ayeuna ngulilingan Baitur Ridwan we. 100 kali. Biasa dengan kilo teh. Nya. Awal. Nyata tapi supir Grab batunya. Nya kuliwak eta we sakecamatan gitu ngulilingan sapoe jebut. Ditinggal di kilometer. Ah ya 20 kilo. Kengeng jam kosan. Jadi jaraknya bukan jarak radius tapi jarak akumulasi. Dan ukurannya kade Bu sanes luar kota dalam kota sanes. jadi Dari jarak Bandung kene gitu. Sanes. Mun keluar kota cenah namanya jam kosor. Rata-rata gitu. Ayeuna kieu urang Maleber ka kebon kopi. Terang Maleber, ada ke Garuda Garuda, kebon kopi terang. Cimahi. Maleber mah Bandung, kebon kopi mah Cimahi. Padahal mung 500 meter. Malihan aya jalmi anu bumi na teh. Ruang tamu aya di Purwakarta, aya dapur di Cianjur. oh iya karena perbatasan Karena perbatasan. iya iya Jadi mun di ruang tamu ka dapur kayaknya udah jama kosong takut keluar kota. Ya. Nah gitu. Kan sok aya mun lebet ka Garut. Selamat datang gitu kan, tunggu selamat datang. Mun bumi nanti pas gitu tungtung Bandung. Atuh 2 lenggah ge tos ka Garut. Asal ngalangkung tugu jama kosong teh. Ya ukuranna bukan luar kota dalam kota. Palihan ribados kantos ke Turki nya pan Turki mah 90% blok Asia. 10% masuk Eropa. Nah, kemarin waktu aya kudeta gagal itu aya Selat Bosporus ya, Walungan Agung gitu, ada jembatan yaitu Selat Bosporus, itu teh 2 kilo. Jantan orang Turki anu di blok Asia mentah 2 kilo itu sudah ke Eropa. Bukan lagi beda kota, beda negara, tapi beda non namanya benua. Jamak kosong tuh